Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah ayat ka-104 ieu sok katelah ayatna ustad sabab cenah ayat tentang dakwah. Jadi ieu ta SK na ustad teh ieu ti Allah teh. Jadi SK pikeun berdakwah teh langsung ti Allah dina surah Ali Imran ayat ka-104. Karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan dengan bentuk lamul amri yang diiringi dengan fi'il mudhari wal takun, hendaklah ada, harus ada di antara kalian segolongan yang menyeru kepada kebaikan. Ya we disebat ke urang sadayana ieu teh ayat dakwah, ayat dakwah. Nah, matak teu aneh lamun misalna ditaroskeun cenanya ai ibu sok dakwah. Sok kamurang kali cenanya. Jadi itu metara abi mas sanes ustad tah kitu nya. Sabab nu kabayang dakwah teh nu di atas mimbar ustad. Nah, padahal sempit makna dakwah teh kulantaran pemahaman urang anu kirang tepat. Ai dakwah saya awon Bu. Tah heula tong waka nyebat saya jeung awon. Da bahasa mah asal pokona netral. Jadi dia tidak mempunyai konotasi baik ataupun jelek, ya, baik ataupun jelek. Siga baheula terus diterangkeun ai kafir, hade goreng. Kafir. Tah, kafir oge sarua, cantang tu hade, cantang tu goreng. Jadi hade lamun kafirna ka saha? Katogut. Jadi goreng lamun kafirna ka Allah. Ai iman hade goreng. Nah, kumaha kasaha imanna? Mun iman ka Allah hade, lamun iman ka katogut goreng. Ayeuna dakwah hade goreng. Tuh kade keneh. Nah, dakwah oge sami tergantung eta dakwahna ka mana. Entak senaon atuh dakwah teh? Dakwah itu dari kalimat da'a. Ai da'a mah artosna menyeru atau mengajak. Jadi anu nusok menyeru atau pelaku yang menyerunya itu, yang mengajaknya itu adalah dai. Dai. Jadi di dieu dai sadayana sanes. Dai kan ibu ge sok ngajak gitu. Ngajak naon? Ngajak naon we pokona mah lamun nu ngajak eta teh dai keur dakwah. Malah aya geuningannya nu enggak usik ka ditu ka dieu, meuni getol dakwahna teh. Tahu bulat digoreng dadakan. Kadarieu. Eta teh keur dakwah Ibu. Keur mengajak, keur menyeru dakwah. Malah kan sakapeung mah kanu goreng oge da perlu eta teh dakwah. Ya. Baik dalam bentuk lisan, tulisan, video ataupun perbuatan itu semuanya mengajak. Diskotik oge Bu ngajak teh dakwah. Dakwah kitunya senang. Ladies night, aya ladies night segala Bu. Jadi malamnya untuk perempuan mah gratis abus, lalaki mayar. Tah itu. Jadi keur berdakwah Bu. Strategi. Bahkan orang-orang kafir juga berdakwah, mengajak kepada kekafiran, mengajak kepada kemurtadan. Nah, jadi dakwah mah netral we bahasana. Tana mah jadi goreng jeung jadi hade teh tergantung eta dakwahna ngajakna kanu naon gitu. Mata ku Allah teh sangkan jadi manfaat, sangkan aya pahalaan, sangkan jadi hade, tah nupang hade nama dakwah teh anu menyeru kepada Allah.
wada'iyan ilallahi dan mengajak kepada Allah. Tak lamun dakwah kepada Allah mah hade goreng. Hade mun dakwah kanu kamaksiatan awon. Tah itu jadi dakwah. Ngan kusabab embungeun anu di diskotik lamun ngajak disebutna dakwah bisa jadi teu payu gitu. Jeung deui ieu kecap teh tos dikonotasikeun kepada kebaikan mata kue sok dimutlakeun yen dakwah teh adalah mengajak kepada Allah. Dakwah. Jika orang menyebutkeun setan ti golongan jama ti golongan jin. Kunaon cenah eta aya harewa setan cenahnya. Berarti eta setan ti golongan jin. Kabatur cenah. Kade meuni ulah siga setan barang dahar teh. Make panangan anu kenca gitu. Ulah siga setan padahal mah nu nuang ku panangan kenca teh setan. Akan setan mah sifat gitu. Ketika dia melakukan sesuatu yang dilakukan oleh setan, oleh melampaui batas, maka itu sebutnya setan. Ngan setan teh sok dimutlakeun dina bahasa agama mah di golongan jin. Sabab golongan jin mah eta teh geus lamun kafir ka Allah ngajak ka jama-jama kana kagorengan. Sae kitu pagawean teh. Ai manusia mah tanya aya bageurna, aya bedegongna. Malah kan nyebutkeun cenanya preman-preman ge urang mah soleh. Engko preman tapi soleh. Jadi maksudna teh aya solehna. Aya solehna tah eta matak manusia mah jarang dimutlakan dengan penyebutan bahasana setan. Nah, iwatimah rahimakumullah, maka di sini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan harus ada segolongan manusia yang mengajak, yang berdakwah, tak aya kalimat untuk takkidna ilal khairi kepada kebaikan. Nah, jadi yang dimaksud dengan dakwah kebaikan itu adalah dakwah yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Patarosanana anu butuh dakwah saha? Dakwah teh mengajak pada Allah, perintahkan kebaikan, melarang dari perbuatan yang jelek. Anu butuh dakwah saha? Manusia. Manusia. Mohon sadaya umat masyarakat itu pada dasarnya membutuhkan dakwah. Nah, ada syekh yang bernama Jum'ah Amin Abdul Aziz, dia mengatakan bahwa dakwah itu adalah kebutuhan masyarakat, terutama kaum muslimin, dengan beberapa alasan. Satu, manusia memerlukan orang yang bisa menjelaskan pada mereka apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang dilarang oleh Allah, menegakkan hujjah Allah atas mereka. Tak butuh jami teh tak kudu aya anu dakwah. Karena kalau misalnya tidak ada yang berdakwah, tidak ada yang menjelaskan ieu teh kenging henteu, ieu teh halal henteu, ieu teh haram henteu, ini perbuatan baik atau perbuatan yang tidak baik. Tah eta teh lamun tidak ada dakwah mah baring. Ya, baring. Sampai ketika ada pertanyaan, kan nanyakeunana teh ka saha? Nah, kanu orang yang berdakwah kepada Allah, karena dia itu mempelajari kitab Al-Qur'an. Jadi butuh manusia itu untuk apa? Untuk menjelaskan semua kebutuhan terhadap penjelasan Al-Qur'an. Bu, sebatkeunnya maka ketika manusia itu sudah ada perhatian, ada ketakutan terhadap adab Allah, ingin masuk surga, manusia juga butuh penjelasan selanjutnya. Kumaha ieu teh cara supaya abu surga terhindar dari siksa? Tak butuh teh. Nah, oleh karena itu dakwah itu diperlukan
diperlukan. Nah, maka orang-orang yang merasa perlulah yang akan menghargai bagaimana dakwah itu harus ada di masyarakat. Nah, teu kabayang urangnya mun teu aya dakwah, meureunnan ibadah teh nya sasajen kanu batu, kanu berhala nya dipayun bumi narusukan naon bawang, cabe, tomat nya kitu. Terus dengan berupa segala kamusyrikan eta teh Bu kebiasaan urang teh jadi kitu. Bayangkeun kalau tidak ada orang yang berdakwah, maka perbuatan-perbuatan musyrik, kemaksiatan itu merajalela. Nah, jadi kebutuhan perlu. Yang kedua, ikhwatimar rahimakumullah, ayatnya senanya ini berdasarkan surat Al-Ahzab ayat 45. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidaw mubasysyiran wa mubasysyiran wa nadhira. Wahai nabi, sesungguhnya kami telah mengutus engkau mubasysyiran wa nadhira, memberi kabar gembira dan juga memberi peringatan, wa da'iyan ilallahi, dan menjadi penyeru kepada agama Allah dengan izinnya, wa sirajam munira, dan jadi cahaya yang menerangi. Maksudna teh lain mamawa obor atau nabi bercahaya, bukan, tetapi ilmu yang dibawa oleh nabi itu seolah-olah cahaya yang menerangi, karena fungsi dari ilmu itu adalah memberikan penerangan. Baheula mah poek cenanya kumaha salat nu bener teh, diterangkeun we salat nu bener teh kieu. Oh, tah caang ayeuna mah. Nya caang ayeuna mah. Baheula mah urang teh ni era sok hayang seuri kitu nya. Sagala pamali, sagala teu meunang, sagala itu dituturkeun ieu dituturkeun itu, tah teras we diterangkeun. Oh nya nu kitu teh ternyata teu kaharti. Nu kitu teh ternyata lain bagian tina agama, padahal urang teh ngarasa yen eta teh perbuatan-perbuatan yang berasal dari agama. Nah, jadi itu perlu. Nu kadua, ikhwatimar rahimakumullah, dunia ini pasti tidak akan bebas dari kerusakan, kemaksiatan. Kenapa? Karena pelakunya aya wae. Para pelaku yang mengikuti hawa nafsu, berbuat kerusakan, kemaksiatan, eta mah Bu tong waka mah dicarek Bu. Tong waka mah teu dicarek oge aya wae. Sok polisi aya, tentara aya, Satpol PP aya, Satpam aya, ormas aya, tapi nu jarahat aya we kitu nya. Kunaon teh nya, karena memang masyarakatna itu tidak semuanya itu baik gitu. Ada masyarakat yang memang mengikuti kepada kejahatan, kemaksiatan. Nah itu teh diperlukan orang yang berdakwah menerangkan kebaikan-kebaikan sehingga manusia itu terjaga perilaku di dalam kehidupannya. Nah kemudian juga kalau misalnya kemaksiatan merajalela, maka yang turun itu adalah apa? Jadi yang di dia misal tara salat kabeh, jarudi kabeh, anu nikah jarina kabeh, nu bakal turun naon? Adab itunya. Sieun teu urang lamun misalna kitu. Jadi ketika kita tidak melakukan dakwah, maka mungkin kemaksiatan itu akan merajalela di ditu ti dieu, nepikeun kakatingali dihareupeun ku anak-anak urang, ku keluarga urang. Kenapa? Karena tidak adanya dakwah, tidak adanya dakwah. Ku ayana masjid teh minimal era. Ku ayana masjid teh minimal nalika adzan maranehanana eureun heula. Kitu nya. Ku ayana masjid teh minimal aya contoh tuturkeuneun keur barudak urang teh gitu. Jadi
dia bisa memilih karena memang ada pilihanana. Bayangkeun lamun teu aya masjid, teu aya madrasah, terus lingkungan kacida kacida belingna istilah namanya, barudak teh teu aya pilihan nya kitu we ngikuti didinya. Tapi mun aya pilihan mah sakumaha kotor oge dia itu da aya dina hatena kebaikan dan bisa diikuti, tah menang tempat. Maka dakwah itu penting. Sabab naon urang sieun laknat Allah Subhanahu wa taala turun. Tah lamun misalna ieu teh. Ieu batur baradegong, tukang maksiat kabeh, tak urang mah henteu. Ngan urang teh tara ujak-ajak, tara berdakwah, tara curak-carek, penting mah cenah urang weh. Selamat penting we urang keluarga urang. Hiji waktu eta sakampung teh menang siksaan da moal dipilah-pilah. Urang oge anu aya di dinya kabawaan. Tamarek ku gempa, ku kahuruan, erek ku tsunami. Tsunami di mana Ustaz suka pakir. Ti luhur meureunna aya ti handap hese mah kapikiran anaknya bisa we ti luhur banjir. Nah, jadi eta teh lamun misalna turun laknat jeung azab Allah, kamu dipilah-pilah. Turun corona, lamun ieu corona teh bentuk adab kan moal ditanya heula, "Duh pieu sok ngaos tara?" "Oh sok ieu mah ontong tong meunang corona." Moal beunang kabeh tam. Erek anu naon? Erek anu taat atau napi nu maksiat, lamun siksa Allah tos turun ka bagian sadayana. Tah urang teh sanajan urang bageur tapi lamun misalna tidak melakukan dakwah mah, nah kita itu akan terkena. Tapi kalau kita terkena, kalau kita berdakwah, nah Allah itu akan menjamin keselamatan. Dikersakeun misalna urang beunang oge, insyaallah dina kaayaan sahih. Sapertos baheula kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh, kan ku Allah terek diturunkeun adabna. Ta orang-orang yang beriman fa anjaynahu wa man ma'ahu, tadi disalamatkeun heula. Nyai urang mah meureunnan ai dibejaan ku malaikat mah tentang tosnya da urang mah teu aya. Ngan eta teh punten tos seueur kajadian anu betul-betul sebagai bukti yang nyata. Longsor di Sumedang, imah karuksak, eta masjid. Tenang naon. Aya ieu letusan Gunung Merapi, ka jalurna ka kawahna eta ngagolosore ka handap. Ieu rumah panti asuhan anak yatim jeung rumah Pak Ustad cenahnya. Teu naon. Eta teh geus lain hiji dua bentuk penyelamatan Allah Subhanahu wa taala. Sanaos memang aya nu ustad anu kabawa oge, da eta mah tos takdir Allah kan ku Allah teh dijamin gitu nya. Ketika kita melakukan dakwah mah ku Allah Subhanahu wa taala sanajan dikersakeun nepikeun ka kakeunaan oge, urang teh mati dalam keadaan syahid sabab sedang berdakwah. Cobi lamun misalna teh urang keur cicing we di imah turun adab, urang teh berarti maot teh sedang dalam keadaan tidak berdakwah pada Allah. Matak dakwah mah Bu teu aya eureuna. Eureuna teh iraha. Eureuna mah urang nu eureun atawa urang nu dieureunkeun kitu we. Urang eureun, eureuna teh kunaon cenanya? Eureuna teh ku sabab geus teu daek deui berdakwah. Mun ngajak mah kasih bapak, pahayu orang ngaji. Angke we. Sukanan dari bapak hayu atuh kan geus engke ayeuna teh nyangke deui atuh. Ke deui. Isukanana teh bapak ieu geus engke deui. Naon deui? Atulah cenanya, hayu atuh cenanya. Diajak terus we. Tapi nolak wae, tah tong eureun pikeun kumaha bapak we mau ngajak deui ibu mah, tah urang teh berarti geus eureun dakwahna. Ajak we terus sayang nyaho nepikeun ka iraha. Kabudaknya kitu deui gitu. Atau misalna dieureunkeun dakwah urang nanu maot da geus maot mah bisa dakwah deui. Atawa itu nanu maot nya geus maot mah tong diajakan deui ka masjid. Maka ikhwati rahimakumullah itu
Allah Subhanahu wa taala itu mengajak kita untuk berdakwah. Dan juga tadi bukan dalam bentuk kudu ceramah, kudu tablik, penting mah ngajak we kanu kahadean eta teh dakwah. Dan itu bukan tanggung jawab seorang saja, bukan tanggung jawab ustaz. Lamun konotasina dakwah teh pangajian, Bu, bosen. Ibu pernah bosan ngaji? Isuk-isuk ti dieu, isuk-isuk ti ditu, duha, siang, sore, wengi, malah aya nu tengah wengi, sigana teh sapoe bosan sigana. Tong wakama ibu nu ngupingkeun ustad ge bosan, ayo we ngaji cenah. Tah, mun kabayangna dakwah teh kitu. Tapi lamun dakwah teh sifatna teh umum, hanya sekedar ngajak kumaha we carana ngabudak, hayu orang ka masjid yuk, engke ku mamah di pasihan permen, daek budak teh, tuh eta ge tos dakwah. Hayu bapak orang ka masjid orang ngaji, engke ku mamah di pasihan, hayu pasihan naon? Pasihan kue, pasihan naon? Pasihan tuangan. Tah eta teh bentuk dakwah. Jadi ada nilai yang lebih ketika kita berdakwah. Nah, karena takut laknat Allah itu akan turun bukan hanya pada orang-orang yang beriman saja, maka oleh Allah Subhanahu wa taala diperintahkan dakwah. Karena kalau misalnya tidak diperintahkan dakwah, akan turun laknat sebagaimana yang turun kepada Bani Israil. Lu'inal ladzina kafaru min Bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Dilaknat orang-orang Bani Israel melalui lisan Nabi Daud dan juga Nabi Isa bin Maryam. Dalam Nabi Daud mah ieu dina nalika kasus eta ashabu ailah anu nalika dicarek ku Allah sangkan henteu ngalalauk poe Sabtu. Tah eta teu ngalalauk poe Sabtu eta teh dilaknat teh ku Nabi Daud. Kemudian juga Isa bin Maryam juga sama melaknat Bani Israel. Bima asau karena mereka maksiat, wa kanu ya'tadun dan mereka melampaui batas. Kanu la yatahauna an mungkarin. Mereka itu tidak melarang pada perbuatan mungkar, fa'aluhu mereka mengerjakannya, labisa makanu yaf'alun sejelek-jeleknya perbuatan yang mereka kerjakan. Jadi perbuatan yang paling jelek itu adalah mereka tidak melakukan dakwah, tara curak carek, tara tutah titah kana kahadean, tara nyarek kana kagorengan. Sok tah itu. Kemudian juga di dalam surat Al-Anfal ayat ke-25, wattaqu fitnatan, dan kamu harus takut terhadap fitnah. Maksud di sini adalah siksaan, la tusibannal ladzina dzalamu minkum khossatan, yang akan menimpa bukan hanya orang-orang yang dolim di antara kamu saja. Wa'lamu annallaha syadidul iqab, dan ketahuilah oleh kalian bahwa Allah itu maha keras siksaannya. Nah, itu Bu. Jadi sieun urang mah adab Allah teh turun ka urang. Sanajan urang henteu ngalakukeun dosa, tapi kalau kita tidak berdakwah, ketika turun adab urang ge bakal kabagian. Nah, kemudian timbul pertanyaan, ai dakwah tanggung jawab saha? Saha urang teh sorangan urang. Urang kabehanana sadayana anu teu bisa ge sarua. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, supaya tertib, satu, dakwah itu yang paling pokok adalah amanah risalah. Ai risalah mah tanggung jawab saha? Kerasulan, yang para rasul diutus nabi. Jadi tanggung jawab yang paling pokok untuk berdakwah itu adalah para nabi, para rasul. Nah, ini seperti dalam surah An-Nahl ayat 125. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Wahai Nabi,
serulah kepada jalan Tuhanmu itu dengan hikmah, dengan hikmah. Wa mau'izatil hasanati, dan juga dengan nasihat yang baik. Wajadilhum billati hiya ahsan. Kalaupun harus berdebat dengan mereka, maka berdebatlah dengan cara yang baik. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi. Sesungguhnya Tuhanmu, Dia mengetahui siapa yang sesat dari jalannya. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan Dia juga mengetahui orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Nah, ini perintah pada Nabi untuk menyeru kepada jalan Allah. Nah, jadi Nabi teh diperintah ku Allah Subhanahu wa taala untuk berdakwah. Timimiti ka kulawargana, kanu deukeut nepikeun ka gegeden-gegeden itu diperintahkan. Karena Nabi mah memang kewajibannya itu adalah berdakwah. Tugas diutusnya itu adalah untuk berdakwah, mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala, pada agama Allah. Nah, ayeuna cenanya ketika Nabi sudah ada, berat lamun dilaksanakeun ku Nabi mah hungkul katanya. Apalagi ketika Nabi sudah meninggal dunia, maka dakwah itu juga diturunkan menjadi kewajiban fardiyah berdasarkan istitoah masing-masing. Jadi semua tadi sebutkan kewajiban urang, berarti urang tos aya kewajiban ngan berdasarkan kemampuan masing-masing. Entong maksakeun lamun teu bisa naik mimbar, bisi pingsan. Ngadeg-deg nya entong kata. Atawa misalnya maksakeun harus menulis, entong. Dakwah saja dengan apa yang kita mampu, walaupun hanya dengan tidak mengikuti. Contoh dalam dalam hadis, man ra'a minkum munkaron, siapa di antara kalian yang melihat kemunkaran, payughayyirhu, maka rubahlah kemungkaran itu biyadihi, dengan tangannya, atau ada yang mengartikan dengan kekuasaannya. Jadi Pak RT, Pak RW, kalau eta boga kekuasaan, lamun anu dihandapkeunana eta teh berbuat yang tidak baik, harus dirubah dengan kekuasaannya. Kalau tidak bisa, fa ilam yastati pabilisanihi, mun teu bisa ku leungeun atawa kekuasaan, maka nyarek-nyarek ku caritaan mah eta teh kudu. Jeung ieu biasana anu langkung lantang ibu-ibu. Wani nyarekan mah tibatan bapak-bapak. Kan ibu mohon dengannya meser beas berat. Nah cenah ieu mah asa kurang ditingali. Eta naon aya pakuan dina kiloanana? Cing atuh carekan bapak bu geus bu era baiklah cenah. Tah ibu-ibu mantun menuntut kebenaran teh bener, nuntun hak teh ngancing adil we hiji waktu kudu ka batur ge sarua. Tong nuntut ti batur hungkul aya urang teu adil, tah ulah kitu. Nah, ini adalah dengan lisannya. Atuh kulisan teu daek teu wani nyarek-nyarek hungkul, tah pabiqobihi, hatena jangan sampai membenarkan. Tong nepikeun ka ilu biung. Minimal kudu aya we bagetut-bagetut cemburut teresep teh kitu. Sanajan teu bisa ngomong teh, manyon-manyon wae mah teresep entong. Itu tah mah naon biar yang itu entong eta teh nu batur cenah teu bae da eueun nu ningali entong tah eta mah wani keneh nyarek cenah tah lamun jeung babaturan hayu orang nyokot eta mampu eueuh si Pak Hajina mung cicing jung tah ku cicingna wae oge urang teh geus geus. Bahkan kapeung mata tina kaperbuatan anu mungkar, urang tak kucicing teh jadi dakwah, baturkeun ngaromongkeun. Kan ngomongkeun kan teresep lamun sorangan mah, matak ngajak ka batur. Oh, atuh aya apal ya teh. Sian si ibu itu teh kieu. Tapi teu rame lamun sorangan ngobrol mah nya urang ngobrol jeung tembok. Neangan we keur sapu ibu tehnya datang si ibu eta teh senam. Bu, damang bu, memeti maknya. Damang nuju naon meuni rajin, daya kahayang.
biasa we sasapu cenanya. Terus Bu apal tuh Bu? Tuh. Tah geus mulai ya. Geus keur dakwahna teh. Dakwah kagibah. Apal tuh Bu? Si ibu eta teh kieu padahal kan kitu teh gorengnya Bu. Nya Bu, nya. Ibu teh cenanya rek disebutkeun nya teh embung we cicing we masa sapu. Buat tuh Bu nya tuh. Cicing we masa sapu. Tah ku ibu ku cicingna oge nya atawa langsung we misalnya teh aduh punten tos beres si payunya tah manehanna teh teu kaajakan teu kabawa tah eta teh geus dakwah Bu urang mah sakapeungkan dinyakeun ame gancang beres nya leres nya gitu padahal eta teh manehanna keur dibawaan dibaturan ngagibah tentong ibu da hati-hati. Nah sebab kitu da sifat karakter setan mah teresep lamun sorangan mah jeung mun sorangan mah era matak sok ngajak-ngajak ka batur kitu ngajak-ngajak ka batur. Nah ikhwati iman rahimakumullah jadi itu tanggung jawab secara pardiahnya secara pribadi. Tapi ustaz cenah kumaha lamun misalna urang rek ngajak kanu kahadean tapi urang ge can kalaksanakeun kengeng teu. Hayu ibadah haji yang saji can acan kengeng teu kan acan urang di hayalan kumaha tah mun kitu Bu kengeng teu hayu atuh orang wakaf wakaf teu acan cenanya teu acan ibu atos teu acan kengeng teu eta teu kalebet kaburomaktan indallahi ang takulu malah alamu. Kalau itu besar murka Allah jika kamu membicarakan sesuatu yang belum kamu lakukan. Atau senanya di surah Al-Baqarah mah atakmurunan nasa bil birri wa tangsawna anfusakum. Nitah we ka batur ai sorangan poho kenging teh kitu. Kenging. Nah iwati imar rahimakumullah maka kata Ibnu Katsir nanya ini diterangkan bahwa mereka yang sudah mempunyai ilmu itu harus dipisahkan antara kewajiban dakwah dan kewajiban pribadi. Kewajiban pribadi adalah melakukan dikersakeun misalnya can melakukan tetap tuntutan melakukannya harus ada tapi keur ngabejaan eta ge bagian anu terpisah bukan syarat jadi urang kudu ngajak perkara ieu mah lamun urang geus ngalakukeun bukan itu bukan syarat dua-duanya adalah bagian yang berbeda ngamalkeun keur sorangan kudu nya kemudian juga ngajak ka batur ge kudu. Lamun misalna urang can bisa ngalakukeun tapi urang geus apa ilmuna tong jadi kahalang batur ngalakukeun ku sabab ku urang teu dibejaan ilmuna tanu kitu teh kitmanu ilmi dosana jadi dua urang teu ngagawean urang teu ngabejaan dosana teh dua tapi lamun misalna urang can bisa ngalakukeun terus urang ngabejaan minimal dosana teh hiji tah oge mudah-mudahan jadi pendorong kanggo urang piraku atuh urang geus ngabejaan ai urang teu ngalakukeun tah kitu. Jadi pas nawa saya mah da mawa ka ngabejaan ka batur diri sorangan oge can bener tah bukan seperti itu. Nah ini banyak jadi alasan orang-orang yang menghalangi untuk berdakwah teh kitu ya. Khutbah we ka mana-mana cenah nyarita gogorowokan di masjid ai kulawargana tah tong jadi kitu Bu karena apa kewajibannya berbeda ini adalah kewajiban menyampaikan yang ini adalah kewajiban melakukan dan itu bukan prasyarat bukan prasyarat mun dibalikeun kumaha Ustad nah ceuen teu nya hayu orang sasarengan mudah-mudahan sasarengan mah urang langkung semangat tah kitu. Jadi tong dipisahkeun cenah jadi prasyarat. Nah, ikhwati rahimakumullah maka itu menjadi kewajiban fardiyah.
Kata Allah, wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallahi, dan siapa yang lebih bagus omongannya, perkataannya dari orang-orang yang menyeru kepada agama Allah, wa amila solihan, dan beramal soleh, wa qala innani minal muslimin, dan dia berkata sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang berserah diri. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ini dikatakan sebagai dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang mengajak kepada kebaikan, menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam pengertian ini, merekalah yang sebenarnya layak disebut sebagai wali-wali Allah. Jadi wali Allah yang mengajak pada agama Allah di dunia itu adalah orang-orang yang suka berdakwah. Bahkan dalam surat Yusuf ayat 108, Qul hadihi sabili, katakanlah ini jalanku, ini agamaku, ad'u ilallahi, aku menyeru kepada Allah, ala basyiratin, dengan hujah yang nyata, ana wa manittaba'ani, aku dan orang-orang yang mengikutiku, wa subhanallahi wa ma'ana minal musyrikin, dan maha suci Allah dan aku bukan termasuk orang-orang yang musyrik. Nah, itu jadi kewajiban secara fardhiyah. Satu, kewajiban risalah kenabian, kemudian juga menjadi suatu kewajiban secara fardhiyah, tanggung jawabnya. Kemudian yang ketiga, nah ini juga terakhir ya di ayat ya, perintah secara jam'iyah, secara kelompok, secara komunitas, untuk apa? Mendapatkan predikat terbaik. Mendapatkan predikat terbaik. Ia disebutkan wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi, dan hendaklah jadi di antara kalian segolongan orang-orang yang menyeru kepada kebaikan. Nah, ini perintah untuk berjam'iyah dalam berdakwah. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fisabilihi shaffan. Allah mencintai orang-orang yang menyeru, yang berperang di jalannya itu adalah secara bersab. Ai sap mabut teu bisa sorangan. Sabaraha rombongan ka dieu? Hiji sarombongan nya mohon abi hungkul. Tah. Bukan, sarombongan mah itu tidak mungkin satu orang. Itu disebutnya minimal umat itu adalah minimal 3 orang. Sebutnya nafarun. Di surat At-Taubah mahnya sebenarnya walau nafarun, Allah pergi semuanya, tafatakun ta'ifatum minhum yatafaqahuna fid din. Tidak layak semuanya itu pergi semua ke medan perang, harus ada satu orang, satu golongan yang paham terhadap masalah agama. Nah, ikhwati rahimakumullah, ini juga yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran nanti di ayat ke-110, kuntum khairu ummatin, kalian adalah sebaik-baiknya umat, ukhrijat linnasi, yang dilahirkan untuk seluruh manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, yang memerintahkan kepada perbuatan yang ma'ruf dan juga mencegah perbuatan mungkar, wa tu'minuna billahi, dan beriman kepada Allah. Nah, jadi ya Bu, mendapatkan predikat umat terbaik itu adalah umat yang berkumpul untuk menyeru dalam agama Allah. Cuman orang ayeuna ngayakeun pimpinan jamaah, pimpinan cabang, nepikeun ka kaluhurnya Bu, jasa ormas dakwah itu nya, atawa di masjid Al-Islah eta teh Bu jamaah. Nah, itu adalah kewajiban untuk berdakwah secara predikat jamaah, predikat secara kumpulan. Nah, kenapa? Karena akan berbeda berdakwah cecelecengan sendiri dengan ketika kita berdakwah secara jamaah. Ketika kita berkumpul, maka akan terkumpullah potensi-potensi yang bisa digunakan untuk menopang dakwah ini dari segi ekonomi, dari segi sosial, dari segi media, dari segi apapun yang dimiliki oleh masing-masing. Tak tanyakeun, abi mas nu teu tiasa nyarios, ngan abi mah bisa nyieun bala-bala. Ta eta dakwah urang. Mau disapati-pati dipasikeun bala-bala kajabi untuk orang-orang sebagai dakwah.
Abi mah cenah teu tiasa nyeun bala-bala ge abi mah bisa we ku ingkidna ta eta teh keur dakwah ku ingkid abi mah cenah mah hadir tapi tak ieu aya kanggo konsumsina ta eta teh dakwah itu akan terasa ringan dakwah itu cobi lamun misalna ku sorangan nu khutbah manehanana anu nyieun konsumsi manehanana anu dahar konsumsi manehanana kan riweuh ibu gitu dakwah itu akan berat tapi ketika kita berpegangan tangan dalam suatu komunitas maka itu akan membuat kita ringan jeung panceg gitunya dakwah teh sabab lamun sorangan mah bu nya gitu para nabi ge kadang secara manusiawinya nya aya gitunya perasaan duh cenanya ya teh nu nuturkeun teh saeutik padahal geus dakwah mah tahun-tahun duh nu nuturkeun geuningan jalma laleutik tah eta teh aya bu tapi ketika dibangun tah daulah jamaah di Madinah ternyata itu bisa dari Madinah itu daulah Islamiyah itu sampai kepada 2/3 dunia sampai. Nah ihwati rahimakumullah tak mudah-mudahannya orang sadaya mah tos aya disalahkan nabianana sudah kita terima dakwah fardiyahnya juga insyaallah kita laksanakan dan kita semakin panceg ketika kita berdakwah dalam suatu kumpulan jamaah dakwah. Sakitu rupi nama tiasa kapiaturkeun insyaallah ke urang lanjutkeun deui. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.